Innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illan nara wa la yukallimuhumullahu yaumal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Innal ladzina bahwasana sakabeh jalma yaktumuna anu nyumputkeun ma anzalallah kepada apa yang sudah diturunkan oleh Allah minal kitabi, yakni kitab. Ada yang mengatakan kitab di dia maksudnya Taurat, Injil. Berarti hubungannya kayak jeung Yahudi, Nasrani. Ada yang menafsirkan kitab ieu teh Al-Qur'an, berarti hubungannya jeung kafir Quraisy. Wa yashtaruna bihi, jeung meuli mereka menjual kitab itu dengan harga yang sedikit minat dunia, dari dunia. Tapi Allah setelah ngajelaskeun tentang naon bae nu diharamkeun. Kamari teh diharamkeun sedikit, rata-rata boleh, halal. Yang diharamkan hanyalah darah yang mengalir, bukan darah yang substansinya memang dia beku seperti hati atau limpa. Eta mah boleh, halal. Ini mah darah nu asalna ngalir, aja punya dibekukeun atau kamu ngalir keneh mah. Walah mal khinzir, daging bedul. Non B2. Bebek. B2. Ulah haram tadi gunakeun bebek. B2 eta teh. Saru jeung bedul. Maksudnya bukan dagingnya saja, apapun gitu. Ingin ngomongin kadaharan atau rata-rata udah dagingnya. Ya, maka disebutkan daging babi, padahal lain daging doang kabeh. Kaitan jeung bedul eta haram. Kenapa dia haram? Hiji atau enggak syariat enggak mengharamkan itu, sudah terima. Kalau mau hikmah, cari hikmahnya. Oh, ternyata hikmahnya bedul teh binatang paling jorok. Tidak ada kebaikan sama sekali di dalam awakna gitu, bahkan tingkahnya sekalipun. Masih ada loh binatang sanajan eta jore, haram lah dalam sebagian mazhab, tapi masih secara akhlak masih bisa ditiru. Anjing eta bisa ditiru sanajan najis, tapi akhlakna aya ieun kitunya, bahan pelajaran lah. Anjing mah nurut katuan. Anjing mah kan bogana. Maka jadilah tah ka Allah teh kos anjing katuana. Nurutnya jeung anjing lain masuk surga pan, anjing ashabul kahfi bedul mah eueuh. Bedul mah eueuh caritana bedul ka surga. Tapi bedul mah eueuh cokoteun pisan gitu dari segi nanaon lagi. Wa mau hilal ligalillah, apapun yang disembelih tidak atas nama Allah itu haram. Sanajan bentukna hayam. Dan haram-haram lain anu diceritakeun dina hadis loba. Bangke termasuk. Bangke eta nu henteu dipencit berdasarkan syara, itu namanya bangke. Ia dipotong tapi tidak berdasarkan syara, seperti dipotong atas nama berhala, itu pun bangke ngaranna berarti. Jelema binatang anu paeh bangke sebab geutingan teu ngalir. Henteu kaluar getih teh ya. Kalau dia mati tertabrak misalkan kagelengnya, tidak secara disembelih, itu jadi bangke, haram didahar. Secara medis itu membahayakan bagi orang yang mengkonsumsinya gitu kan. Karena tidak ada darah yang keluar melalui leher teh ya. Namunnya apa gering, nah berarti penyakit. Gering ya paehna, berarti penyakit eta tah. Mun didahar iya teu puguh geus zaman flu burung ge. Hayam-hayam nu mulyang dibeuleuh mah. Sudah benar-benar ketahuan kan bahwa syariat eta mengajarkan, memerintahkan untuk kepentingan manusia juga. Eta buktina kan kudu dipencit. Kalau dia mati sakit berarti dia bawa penyakit, itu tidak boleh. Kalau dia mati tidak melalui disembelih, ada darah yang tertahan, yang tidak keluar, dan itu nanti membahayakan. Pamanitur nogero bagi waladin pahit maleh, tapi orang yang darurat mun teu dahar bangke paeh jauh deui iwal ti bangke. Dah artana naon tah mah. Tapi kaseueuh bae geus tapi ulah nambah. Mun geus seueuh geus, asal supaya nutupan nyawa bae ulah paeh. Ulah nambah tuh tah mah beuki. Beradin wala nogero bagi wala adin ya. Dan tidak sengaja, maka tidak apa-apa memakan itu. Kategori darurat. Terus ku Allah jelema-jelema anu ya karena ada di atas ayat-ayat sebagian pengharaman atau sebagian kelakuan orang-orang Yahudi menghalalkan yang diharamkan, mengharamkan yang dihalalkan ya. Eta geus salah satu bagian daripada penyembunyian kepada isi-isi kitab Allah nu diturunkeun untuk manehanana. Katambah deui selain daripada itu mereka membuat-buat hukum-hukum yang baru, yang tidak halal dihalalkan, yang tidak haram diharamkan. Oge aya dosa manehna, dosa orang-orang Yahudi itu khususnya dina masalah menyembunyikan apa yang sudah Allah turunkan dalam kitab-kitab mereka.
naon nakti Muhammadin, sifat Kangjeng Nabi anu geus jentre sajentre-jentrena, jelas sejelas-jelasnya dalam Taurat disebutkan tentang umatna kos kumaha, fisiknya seperti apa. Tidak ada yang mensifati kitab suci yang mensifati Nabi Muhammad sejelas Taurat dan Injil. Lebih jelas daripada eta. Kenapa dijelaskan? Karena Muhammadnya belum diturunkan. Encan aya jelema lagi can turun, can diutus ku Allah, can lahir-lahir acan. Maka sejelas mungkin Allah berikan supaya ulah salah kan. Ari Quran mah wajar untuk gentre ge global. Ya karena nabinya sudah ada yang bawanya juga nabi. Ya jelemana nu mawana. Tapi zaman Nasrani Yahudi Nasrani itu jelas sekali. Kitab-kitab suci mereka menyebutkan sifat-sifat Kangjeng Nabi, bahkan fisik nage, gitu. Karena memang nabinya can turun supaya ulah salah. Maksud dijelaskan teh supaya ulah salah. Begitu datang kanyahoan bener eta jelemana, tapi karena rasa dengki, iri, lalu mereka menyembunyikan itu. Ku jelema-jelema, ku kiai-kiai na teh ya, ku rahib-rahibna, pendeta-pendetana, tidak disebarluaskan kepada umatna, malah disembunyikan. Sifat Kangjeng Nabi teh malah mengeluarkan, menghasud gitu, menghasud supaya jangan ikut kepada Muhammad. Wahum al-Yahudu, mereka itu orang-orang Yahudi. Jadi mesti bahalana gitu. Menyumputkan, menyembunyikan kebenaran. Sampai sekarang seperti itu. Dan secara umum siapapun orang yang menyembunyikan fakta, itu dosa. Menyembunyikan kebenaran itu adalah berdosa. Wa yashtaru nabihi thamanan qalilan minad dunya. Dan nyana ngajual, maksudnya ditukar. Nah, jual beli disebutkan diri jual beli, maksudnya ditukar. Karena jual beli itu hakikatnya tukar menukar. Ditukar itu semua dengan harga yang sedikit minad dunya dari dunia. Karena berapapun kita jual kebenaran, berapapun uang atau harta atau duniawi yang diperoleh, tetap eta saeutik jumlah daripada kebenaran eta. Sebab kebenaran itu bisa dibeli. Ya mungkin secara kasat mata loba, duitna miliaran, hartana loba gitu kan. Pengikutna loba. Gitu. Secara manusia itu loba, tapi tetap baik. Namanya menukar kebenaran dengan barang dunia, sebanyak apapun barang dunia eta tetap saeutik kehitungan. Kayak nyinggung Yahudi zaman baheula. Tapi secara umum ini berlaku bagi siapapun orang yang menyembunyikan kebenaran, eta dicela ku ayat ieu. Dan itu sesuatu anu mungkin bakal aya menang siksaanana. Kaulah kebenaran mah jangan disembunyikan. Kalaupun boleh dientarkan, diingkekeun, disampaikan. Selain untuk menyembunyikan, tapi untuk nyari waktu yang tepat. Keadaan, situasi, dan kondisi yang lebih mendukung sehingga lebih bisa diterima. Lain disembunyikan, diingkekeun. Iya mah lain, iya disembunyikan, memang mau dikeluar-keluarkan. Justru malah keluar sorangan. Karena seburuk-buruk menyembunyikan bangke, kacium oge, kalau sampai gitu. Makanya naon ge, kebenaran itu jangan nunggu begitu. Mulai nasihatan ku batur gitu kan, tentang hade-hade. Dan nurut baik, kudu nurut ulah sampai eta omongan teh bener terjadi karak nurut. Ya kalau ulah mabok baik, bisa kukumaha, tetep baik. Bener geus kukumaha karak bener tah, karak sadar. Ulah sampai kitu. Eta ngarang geus kacium heula bangke geus kabel mah bener kan kenyataan. Makanya kebenaran itu jangan disembunyikan. Kalau dientarkan waktunya, menunggu saat yang lebih tepatnya, tarekah orang secara syariat, strategi itu boleh-boleh saja. Mengarang strategi kudu jelas, ulah kumangke, itu bisa kumangke. Itu bener strategi karena susuganan, ya, melaksugan buah meureun. Harus disampaikan, bahkan kulil hak walau kana murron gitu kan. Sampaikan yang hak meskipun pahit. Senajan pahit, sampaikan. Tadi kan kena lain Yahudi doang, kabeh manusia siapapun itu yang menyembunyikan kebenaran, eta dicela ku ayat ieu. Eta pegawaian orang Yahudi bahwa dijual demi sedikit dari dunia. Ya'khuduna badalahu min safalatihim. Jadi dia memperoleh sesuatu dari anak buahnya gitu. Mendapatkan sesuatu pengikut gitu. Kan aya loba nu ngajina malah loba nu mere duit. Susuganan bae gitu kan.
Oh, jadi jelema kos itu teh lari sangka batu sok aya ngomong tanya ngeunaheun amat cenah kos kamari ka imah teh supaya nyawan beureum emang mah udin keur nyieun keur eta teh keur masang hebat ngomong dulu urang keneh tapi atuh geus kolot teh nya omongan jelema biasa bae kitu istilahna teh lain jore omongan lain artinya secara umum masyarakat itu menganggap demikian tuh dia sih mending jadi ustad bae nggak bangun malu iya omongan orang biasa lah gitunya lain batu omongan aja lain artinya secara iya orang melihatnya seperti itu sepertinya enak bo dirasaan mah mau takos dia yuk mungkin bisa ngolah hati mah ya ulah dengan ngeunaheun doang gitu moal ngarasakeun da kos urang teh lah jadi pesawang sinawang cek nu naik beca ngeunaheun amat naik BMW kan jadi memang dia tidak tahu masalah yang di dalam itu apa aja padahal nyana keur anak teh nurut pamajikan selingkuh hutang ngabuadeg perusahaan yeuh keur kolaps tidak ada yang tahu. Belum cara dia bersyukur tentu beda dengan cara tukang beca bersyukur. Ulah sarua tuh. Nya naik bayang sarua jeung tukang beca syukuranana. Kos kituna. Terus ngeungeun amat ya tukang dagang ieu loba amat ieu kauntunganana. Nya teh nyaho gogodan ngabohongna. Unggal dagang tah. Jurig anu ditahan ngabohong. Nu kunyana dilawan terus. Atuh. Nyaho mah. Atuh nyaho mah mana ge unggeun amat gitu. Kenapa bisa jadi kiai? Oh, saya lain kiai. Coba bisa jadi kiai. Kumaha beratnya? Setiap apa ya, boro-boro ngomong kasarnya, yang menentukan pilihan sesuatu. Orang ketika sudah diikuti sama orang, jangankan banyak pengikutnya satu. Hiji, orang bukan murid hiji. Eta langkah orang per langkah, eta perhatikan. Ngomong mah gede, ngomong mah. Nutuk kadal ku batur lah. Nutuk kadal ku batur macam orang kumaha orang dek HS. Kumaha orang dek kamar mandi. Itu langkah-langkah kecil seperti itu pun perlu diperhatikan. Karena setiap langkahnya punya pengaruh kepada orang-orang yang ikut sama kita. Komo omongan nama. Tidak dianggap. Orang tengah rasaan. Tapi kan gak saya tahu samanan kualitas kos gitu. Menjual agama atau sifat-sifat Nabi itu disumputkan hanya demi mendapatkan receh sebenarnya. Karena supaya umatnya nanti ulah ilu ke Kangjeng Nabi. Makanya nanti dianggap deh. Jadi ilu ka ditu. Kayak anu nuturkeun atau anu mere duit gitu. Ternyata kalau orang kos gitu lain gampang kan ya. Maka wajar ketika ieu nu bisa ngarasakeun kos gitu ya yang berkaitan dengan itu. Gawe cenah magahan ngaji doang. Bangun deui. Duh sia eta aing deuk mun kudu hiri teh urangnya. Go ieu guru sakola mah anak urang guru sakola. Ngado ieu ngado hari guru aing ka aing nu ngado. Heuh pada eta kos itu ngolah hate kos itu kan hese. Pada eta guru sakola ngajar ke sabaraha poe sih? Ngajar anak urang karena setengah tahun. Eta kan tunggal poe. Ente 24 jam sapoe. Betapa dihargainya gitu loh. Tapi urang umpama yo nya jelema bisa ngaji, bisa salat, bisa puasa, bisa maca Quran paribasana. Wah, nu ngahargaan. Cek MJT mah beo ngomong assalamualaikum 1 juta. Padahal masalah-salah aja tuh assalamualaikum lagi. Tapi guru ngaji ngabuat ya, wah nu ngahargaan. Kan eta ngolah na sabab urang sebagai anu di bidang eta, ngolah supaya ulah boga hate henteu beres kan es. Hese. Maka tempat ngeunah ku batur. Ngolah nu kos kituna. Mungkin dari sisi iya mah ngeunaheun heueuh. Sisi yang lain mah, tapi ngolah kos kituna. Bagaimana biar kita tidak punya hati yang hiring sakeunnya. Terus hasud. Kos kitu kayak kos tadi contoh nyatana. Jadi gogodan bagi mereka. Mereka takut umatnya itu pergi meninggalkan mereka, jadi tidak mendapatkan apa-apa lagi. Jaka pindah ke Kangjeng Nabi, sehingga disumput-sumputkan punya bala dihasud ulah kieu. Eta ngaranna menjual ma anzalallah minal kitab. Menjual apa yang ada dalam Al-Quran, dijual ditukar make harga nu saeutik. Mun teu inget kadinya teh saeutik. Ganjaran nu gede. Jadi rezeki mah ditanggung ku Allah. Jadi menyikapi ya saya canggih ketima orang ngabangun garasi doang aing teu gawe ngabangun imah geus kitu bae sih bae ngobaran hate
Eta mah teu marane duit sawer sama urusan. Itu eta untuk ngolah-ngolah kos itu kan eta ribet. Masing-masing aya gogodana. Ngan jelema nu teu nyaho moal nyangka ka dinya kan. Karena ya emang wajar dia tidak tahu kok. Bener nampak orang nggak bangun, bang Jaji nggak bangun. Isnin saya menjadi ustad, nggak bangun baik. Saya mau bangun mana? Atau ustad pukul ustad bener sama jadi tukang, bener kan gitu. Masing-masing jelema bang saya boga. Maka harus tahu porsi masing-masing. Nah, ya. Orang yang boga ganjaran, kos ganjaran kiai, atau coba kumaha. Posisi lain kiai ya. Orang lain kiai tapi hayang boga ganjaran, kos ganjaran kiai, atau coba kumaha. Oh kiai butuh dukungan, dukung punya. Amenya boga ganjaran kos kiai, nggak ada lain kiai. Ulah jadi kiai nya nana ulah ngumagahan. Tapi perhatikan beta ngumagahan. Pemerintah jadi pemerintah yang boga ganjaran kiai. Coba kumaha ta perhatik dari kiai supaya nyana boga ganjaran. Caranya nyana henteu jadi kiai. Eta ngaranna nyawa porsi. Ieu mah jelema sugih pagaweana wiridan. Lain wiridan jelema sugih mah bageuna. Kepentingna jadi kiai atau ustadi orang pentingna boga seji lah anu dijadikeun patokan gasang mata pencaharian. Ulah melulungan ngajar doang. Besi eta tah ngubaran kos kitu kan, ngubaran kos kitu. Cara ngajar ge aya hiji tah anu dipatok. Aing mah ngajar ka ditu mah ku aing gawe. Urusan. Ceramah misalkan. Urusanna gawe ieu. Sarua jeung ngajar di sekolah bae gitu kan dibere gaji. Boga ladang duit lah, sanajan teu gede. Dagang tanaun. Saya dagang setahun sekali, gitu. Ada lebaran dagang samping, gitu. Gitu. Untuk menjaga kebersihan supaya gogodan terkait masalah itu bisa dihindari. Berat kah? Kamu orang ngerasa bahwa aing mah santen 20 tahun gitu. Nu kuari murid naloba ge murid aing gitu. Tapi duit lobaannya mata gogodan kos itu, teu bisa-bisa. Nu batak ngaleungitkeun amal urang teh gitu. Dan orang tidak melihat sisi itu. Ya memang sisi itu tidak terlihat. Eta mah urusan hati. Ibu datang ya boro-boro omongan urang, langkah hiji mengencatur teh langkah piona doang. Lain langkah kudana, langkah piona doang. Itu bisa berpengaruh, maka ngambil orang-orang yang seperti itu ngambil keputusan harus hati-hati. Minta petunjuk, ulah sembarangan karena murid-murid itu bakal kepengaruhan. Ya pengaruh itu tidak terlihat memang tapi yakin kepengaruhan. Kayak pengaruhnya sedikit ataupun banyak. Ulah sembarang, ulah selalu melihat dengan yang terlihat saja. Ngomong mau gede ngomong mau. Cicingna, gerakna, nu batur teu nyaho. Kita geus bisa berpengaruh kepada orang lain yang mengikuti dia. Ternyata beratnya. Ulai kama yakuluna fi butunihim illanna. Ta jelema-jelema nu kos kitu nya, anu ngajual ayat-ayat Allah untuk sedikit dari dunia. Eta hakikatna mah ngadahar seuneu dina beuteung. Artinya barang-barang haram itu meskipun bentukna daging atau naon bae, hakikatna mah asup kana jero beuteung mah seuneu. Artinya mantak ti seuneueun ke dina neraka. Makanan kan terkait makanan di luhurna. Atau apapun yang masuk ke dalam perut orang-orang yang tadi, orang Yahudi anu menyembunyikan sifat-sifat